itu ditewak aki-aki hiji cekel ku genepan itu kumahakeun jaya asupan sia jeulina ku gaang itu nya diasupan gaang jeulina saep genep ngagerebeg teh aki-aki langsung edan itu lempang geus teu pati jag-jag dibere gaang mah ngadereg-deg deui kayak gitu pada kieu mah ngawartosan bade dianggo mangan teu karepnya ieu mah pengalaman ceuk ilmu di mana urang gaduh sepuh geus teu pati jag-jag mun hayang jag-jag deui tinggal ngabusan gaang we cina lumpat deui teu kudu dibawa ka rumah sakit moal wejas olo-olo mending diasupan gaang wae sok lamun teu abur-aburan gitu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sadayana mangga salajengna ka kersana Pak Kiai kasih mangga. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum waalaikumsalam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi qad akhraja nataijal fikri li arbabil hijab. Wassalatu wassalamu ala rasulil huda wa ala alihi wa sahbihi liman ihtada. Wa qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi laila minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam man ahabbani kana ma'iya fil jannah. Ay man ahabba ala Nabi sallallahu alaihi wasallam ma'a amalihi fayakunu fil akhirati ma'an Nabi sallallahu alaihi wasallam fil jannah. Kersana Ketua Penyelenggara Hurmatun Pribados, aparatur pemerintah sami hurmatun pribados, tegakantun sesepuh agama, sesepuh masyarakat, Bapak Ibu hadirin wal hadirat anu sami nampa hadir, mudah-mudahan kenging kemuliaan di Allah Subhanahu wa taala. Tipayun pribados sabadang ngahaturkeun salam penghormatan, tegakantun puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala, rahmat sareng salam kagungan Allah mugia izin mantenna dilungsurkeun kana wadah rahmat Allah nu parantos dipasihkeun ka Kangjeng Rasul. Mudah-mudahan rahmat Allah nu tos aya di Kangjeng Rasul kadorong ku awasan doa rahmat sareng salam ti urang mugia izin Allah eta rahmat sing tiasa leber. Anu leleberanana mudah-mudahan izin Allah dilungsurkeun ka urang sadaya di dunia dugi ka alam akhirat. Alhamdulillah ku barokah tina kesatuan sareng persatuan antawis para alim ulama, umaro, masyarakat bersatu dina ieu wengi bedituna urang sami-sami niatan ibadah ka Allah Subhanahu wa taala anu nganggo perantawisan takziman sejak ngagungkeun kana waktos
diisrokeun sareng dimi'rajkeunana Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Anu dipimaksad ke aya sanes iwati sejak ngalap barokahna bae. Mudah-mudahan ku barokah ieu takliman kalayan izin Allah. Moga-moga urang sadaya dikersakeun paranyang yuswa disarengan ku sehatna tebih balai dunya balai akhiratna disarengan ku rizkina anu manfaat barokah dunya sareng akhirat. Alhamdulillah dina ieu wengi Allah Subhanahu wa taala nuju ngalungsurkeun hidayah taufik ka urang sadaya, nuju ngalungsurkeun kanyaah kaduduh ka urang sadaya. Wirehna urang sadaya parantos rarido manah tiasa nyuntang waktos tina waktosna istirahat, tina waktosna karulem diganggu heula sakedap urang sami-sami ngadamel cengcelengan, ngadamel gugunuk bekal kanggo bekal hirup urang dua lalakon deui anu bakal kasorang. Kahiji lalakon anu bakal kasorang ku urang sadayana di mana urang ayeuna di alam dunya parantos ngaraoskeun teu betah, ngaraoskeun pusing aral di alam dunya, maka ku Allah moal diantep ya di mana tos parausing pasti dipaehan wae. Itu anu atas-atas dia tetente dihirupan jelema parusing itu ya. Bahasa Arab nama sanes pae maut. Jadi maut teh bahasa Arab saure santri mah segatna teh masdar teh tina mata yamutu mautan, hartosna maut teh sanes teu aya tapi ngalih pindah. Di mana urang sadaya di zaman Nabi Adam dugi katumpur jalmi di alam dunya ngagunuk sadayana aya di alam barzah, maka ku Allah bakal dialihkeun deui ka alam asal. Aya anu nyebat alam asal, aya oge anu nyebat alam akhirat. Ieu teh dua kata anu beda katana dilebetna hiji. Lafdun mutaraddifatun bimaknal wahid, kata na beda tapi dilebetna hiji tergantung kumaha nu nyarioskeunana. Naon margina disebat urang alam akhirat di mana sadaya jalmi parantos dugi kana lokasi eta maka moal aya nu tiasa moncor tina lokasi eta, matak disebat akhir moal ka mamana deui ka dinya. Naon margina pangna disebat alam asal, secara hakiki urang teh kawitna di dinya. Itu yen urang didamel ku Allah taala teh teu di alam dunya, henteu di Cimanggung Bu, didamel ku Allah taala teh. Nah wantun nyebatkeun kitu sabab Allah ngadawuhkeun walaqad karramna bani Adam. Tu aya deui makhluk Allah nu pangluhur-luhurna derajat mung jalmi-jalmina. Tu aya nu ngalangkungan ka jalmi luhurna derajat teh Bu. Sanajan malaikat di bawah jalmi. Derajatna teh tingali anu dipasihan gelar ku Allah taala hampir sadaya jalmi. Nu pangluhurna hiji rasul, dua nabi, tilu sahabat, opat tabiin, lima solihin, genep wali, 7 ulama, 8 malaikat. Jadi malaikat peringkat ke-8 di bawah ulama. Kasalapan jalmi sesa muslimin muslimat eta mah sesana. Nya eta mah panyesaan lah. Itu maka bodina ilmu na bodina ibadah nage ngantaman teu wungkul. Itu sebab dikitu dikieu ge ai panyesaan mah sulit hese. Itu mata kurang mah dihirupan saten lain ngarah baraneuna teuing.
Itu ieu mah ngadaguan runtuh langit supaya paina bareng teu bangatin nyabutanana itu nya repot diadanan ku para kiai ku para ustad tibang aya opatan ke masjid da pueuh jelema sesa itu diajak bakti ku Pak RT ka jalan marangkat nate jam 11 setengah 12 datang ka jalan teh lain digawe ngawaradul we nya kaburu bedung barali kita gitu jelema saya nya ieu mah dihirupan teh ngarame-rame piit we nya supaya ulah ting baturna piit gitu ese itu ku sabab ilmu Allah Ta'ala nu aya ayeuna di alam dunya teh awal alam kamatiapan abdi mah teu paud acan ningang di nu diolah jelema sesa matak mental itu ya ilmu teh mental tibang dihareureuykeun wungkul ilmu teh itu sok geura ayeuna nuju tolabul ilmi minangka nama da teu nyambung jeung ilmu teh tolabul ilmi. Ibu-ibu sokrotin bu, sokrotinan bu, alhamdulillah. Tong ngarep-ngarep menang ilmu rotinan bah, da teu nyambung jeung ilmu. Aya soten ceuk Allah tolabul ilmi diwajibkeun soten ku Allah. Tolab nyuhunkeun ilmu katerang diwajibkeun ku Allah Ta'ala nyuhunkeun katerang lain lalajo itu airotinan malain tolabul ilmi ngahinarkeun kariweuh di imah matak moal aya tapak naon-naon itu da tolabul ilmi malamun nganggo kana kata tolabul ilmi tolab nyuhunkeun ilmu katerang. Ibu di mana ibu sumping ke madrasah itu langsung badankeun heula ibu-ibu teh ilmu naon nya anu diperyogikeun ku urang ayeuna anu sakinten-kinten urang mampu ngalaksanakeunana sepakat misalna ibu-ibu teh peryogi ku ilmu bab abdas usulkeun ka ustad ka kiai Pak Kiai, Pak Ustad mingon ieu mah abdi peryogi ku bab wudu eta tolab namina. Baru Kiai Ustad ajengan antu adul amanah ngadugikeun ilmu kagungan Allah sesuai sareng anu disuhunkeun kuno tolab. Ieu mah ibu-ibu sumping ka madrasah cing garunuk we maraca sholawat, maca yasin sanes awon tapi tujuan di bumi ka mana? Kiai na deui di ustad na deui umur minta ke juknya ceramah naon eta padak moal aya tapak naon-naon disesuai jeung ilmu punten nya matak anu haladirna ge beuki lila beuki sering kana rotinan beuki maceuh teu hidengna so nya kalah begitu hideng kacaroge nyarios bapakna cenah ari kami rotinan sok ditinggalikeun saur carogena nah siatnya ai kalau ai rotinan teh kudu ditempokeun ku aing hanya hayang nyaho we oh sok eta ge katemong naon nu katingali ku anjeun itu anya ini teh kana rotinan tah salah cenah paningali teh nah kumaha teh nu kudu ditempo ieu teh aing teh geus sabulan rotinan teh baju teh ieu we terus teh era jeung tak kalah ngacau kitu. Itu nah geus tolabul ilmi teh jadi mengkol kana baju. Naik deui kana sabulan kana kongkorong. Naik deui sabulan hayang senal mun mararega leuheung. Itu nya padahal ceuk Allah komo saha anu kantos ngalaman di Cikalama anu rada beda itunya itu di Limangan di Cikalama Cileunyi pada larang disempur saemut abdi kapungkur bujeng-bujeng ka tatangi bujeng-bujeng ka santri sanes kawonkeun nu bae ditu da nyebatkeun teu garaduhun mah teu mungkin ibu dugi ka ieu na ge
Ente pernah nganggo tudung. Sadi dinten ge biasa we. Da teu ngajamin tiung ka sawarga. Teu aya dalilna ibu-ibu nu ditiung bakal ka sawarga, teu aya dalil. Itu malah di Cikalama mah santri nu kapungkur saemut abdi lamun aya santri ditiung dicarekan. Itu dicarekan. Ilmu teh lebetna teh kana cepil, ai cepilna di masker sia ilmu nek asup ka mana. Gitu. Nah, nu kapungkur mah da teu aya interiung. Kabeh dienakeun di rame-rame. Kudu ditiung irung ge tutupan, mata ge tutupan. Ya akhirnya teh segala-galana itu pati kadenge. Mata ngaji-ngaji ciri kacocokan asup di mana. Nya itu dayana mah teh rame kieu. Cenapan orat. Nah, gali ka dituna lamun ngaji kudu dikaji. Itu naon aurat teh kaera ka isin. Isin ku jelema lain ku Allah. Lamun jelema tara salat eta teh ditiung ngaranna teu boga kaera ku Allah. Sanajan dibuni-buni ku tiung ge tara salat mah ka nerakana jeung tiungna. Karidu-ridu mawa ka neraka jeung mawa tiungna. Itu nu baheula ka olok-olok lawon itu lalaki teh ngaduitkeun meuli bias ge ngap-ngapan aja tiung ongkoh kongkorong ongkoh senal weuteul lamun matak gaya leuheung nya dapat maget makan benten sareng istri ya itu istri mah di mana kadu caroge di mana ting aya nu inget ka lalaki tara komo nu boga orok mah marene orok ti magrib budak nyaringkeun hege inungna mah geus nepi ka Madinah tu Eli itu sakitu babak belur da pamagat mah teh aya Bu jika mana teh nu dipika emu teh ibu teh pamajikan teh diinget-inget sumping ka bumi tos netepan Isa anu ngosok salat anu tara merentas gapleh balik ka imah tara aya lalaki nu geus ka imah goler lengrek tara lalaki mah bus ka bumi ge calik dina kursi udud Bu bari tangga kiceup nanaonan teh nyemutan ibu marukan ge moal apa ibu mah ieu mah dibejakeun aslina tara pamagat mah Bu bari tangga teh ceuk lalaki bari udud nah da pamajikan aing teh anyaran panggih man teu kieu-kieu teuing dasar salaman oge kuat merosot nah ayeuna geus diimahan di bajuan alah pananan pononon kieu tah nepi ka teu bisa hees nah dipanggulikeun senal aya ramu kawadahan keunung ka gigir aya keunung tamleg ramu nyelocos kuat teu bisa hees lalaki pikiran ieu teh salah modal gitu komo lamun ku aing diparah cacakan dipangnyeunkeun imah dipangmelikeun baju ge kalah jadi kieu itu boga incu hiji lempangna ge ka hareup 3 ka tukang 2 geus soak dipulangkeun geus eueuh inung bapana dikukut kalah namahan rudak mata lalaki mah setruk mikiran ibu kitu salah eueuh nu mikiran salat itu duka di dia Bu sok aya jalmi anu rumah tangga ini pasea istri sareng carodena akibat keberangan salat subuh aya teh cuma denge pikiran akanun menuatan pasea teh nah mun kana duit lah hasilna tina rotinan caroge ibu sumping ngagoler beduaan da ibu masak rotin saur ibu ka caroge akang atuh ayeuna sarete ulah goler lengrek teuing banyak kudu kumaha cenah aing nya maca shalawat we hiji mah 2 awas betulna teh saur caroge ibu hampura we da aing ngarotin tara teh nyaho cenah shalawat teh sok anjeun nu maca shalawatna kami ngadene keunana
piraku cenah ladangna ngadengekeun dek der teh ibu ngaos sholawat lain sholawat nu biasa di madrasah dipimpin ku kiai sholawat buatan manehna we bari ngagoler teh ceuk ibu lain cenah Kang ai urang rumah tangga teh ieu teh kieu wae ta sholawatna teh eta itu ai nu ngora 2-3 tahun imana 2 tingkat ai urang geus boga incu ieu imah alah dengdek eta sholawatna teh eta nya lalaki geus leleh nyapana KS oge atuh ngadenge sholawat eta mah langsung bolotot gereja tudang ieu teh geus teu beunang dibuka ceuk lalaki timpu bae gitu aya sholawat tapi kan nyelak nah ulah dianggo deui sholawat eta mah buah enek ngadengena keun wae teu dibaca deui ulah nyangki ka pameget jelema stres itu Bu rumah tangga lamun kana urusan duniawi pameget mah boro-boro geus da rumah tangga nuju bobogohan we itu geus katingali kabutuh dina rumah tangga teh lamun keur bobogohan teh nepi ka kieu pikiran lalaki mah lamun jadi aing jeung awewe ieu da pilihan aing papada kawin ge hayang di imah sorangan kitu teh dina bobogohan ge imah teh geus katemung dina sirah teh hayang nyeun imah heula hanas nepi ka jadi geus boga budak dua teh boga imah geus lain teh direncanakeun aya eueuh duit gitu jadi rencana mah tiba heula henteu sateh nyeun ieu mah duitna eueuh itu ari awewe mah jelema lamat geus boga budak dua kakarek disadat akang jeung urang rumah tangga teh mah hayang boga imah ulu jelema lamat itu tong digugu we sakalian kalamatan kitu mah kade kanggo naon urang memperingati diisrokeun dimirajkeun Kangjeng Rasul hasibu anfusakum qabla an tuhasabu ngemutkeun wirehna urang teh kahoyong agung tapi modal kirang hoyong naon wal aslu qawiyun urang teh dina uih deui nu terakhir teh hoyong ka tempat mimiti di mana urang mimitina urang teh kawitna di sawarga Bu Allah Ta'ala teh teu ngadamel jalmi di alam dunya watireun sabab alam dunya mah lain tempat kesenangan teu aya dalil dina agama Allah nyieun dunya tempat senang teu aya kudratul abdi kasbun itu alam dunya mah tempat usaha ainu ngaran usaha tempat bangga walil af'ali min zalika arrafu wan nasbu wal jajmu wala khafdu fiha kangaran-ngaran kalimah fi'il pantrang dijeerkeun kangaran-ngaran pagawean teu meunang dianggap enteng ngaran digawe makna naon ge bangga jadi lamun urang aya di alam dunya tong ngarep-ngarep papanggih jeung senang nini aki urang oge bareto neangan senang teh alah paeh jeung tibatan senang mah mada kurang ge tong neangan senang moal kapanggih di mana atuh ayana senang di sawarga ibu paleh ka sawarga yakin syaratna kan hiji-hijina lain salat lain zakat lain munggah haji syarat mutlak lamun hoyong ka sawarga wayahna kedah maot heula teu maot mah moal ka sawarga sanajan ilmu na ngapak langit ibadah kawas malaikat caricing wae di dieu moal ka sawarga teu itu hoyong ibu ka sawarga gila ujung-ujung nate kala mung ka sawarga teh meureun hayang ka neraka hoyong ibu ka neraka ieu teh jelema hayang ka mana ka sawarga alim ka neraka alim itu jadi hukumna teh jelema teh lalaki lain awewe lain jadi naon tah kitu kene gampang sejarah Nabi mah da dibeja-beja oge moal katanagaan ieu mengalap barokahna wungkul lalakon urang we
bayang ngangokna kana ibadah teh ulah boga rasa dititah ku Allah, ulah boga rasa dititah ku kiai ustad ajengan, kudu boga rasa sieun urang teu boga bekal. Itu pamenak abdi mah bu urang teh sadayana oge kapungkur teh ayana di sawarga. Nabi Adam teh di dieu di sawarga. Cobi pamenak ibu saur para guru di dieu ai Allah nu pangpayuna ngadamel jalmi saha? Jelema nu panggeulana dijieun ku Allah taala saha? Nabi nya alhamdulillah sugan teh anger bodoh teh. Itu apaan ayah hadis qudsi Allah ngadawuhkeun laulaka lama khalaqtul aflaq illa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Cek Allah kami moal nyieun bumi langit sawarga neraka katut pangeusina sanajan Adam moal dijieun cek Allah lamun kami teu ngadamel Nabi Muhammad. Mata pangpayuna didamel teh Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayana di mana? Ayana dina kalimat Allahu itu didinya ngagunukna Allahu teh beh dieu ditulis Allahu teh asal nama tak marbuto hu buleud artina Allah can ayana naon itu. Terus ya Allah ngadamel Nabi Muhammad jelema asli can aya cangkangan kawas urang kieu asli jelema atak disebat Nurullah. Kusabab Allah dumal damel ngadamel Kangjeng Nabi mata lapadhu ditamahan ku lam jadi lahu la Muhammad ku Allah. Itu tamahane ku hamzah jabarkeun hamzahna jadi Allah, biratin hamzah mamawa harkat jabar jerkeun jadi ilah ilahun gali ku mantek itu cek mantek kullu ma'budin ilahun setiap nu disemah eta pangeran matak baheula mah pangeran teh loba ungkeuy-ungkeuyan kira-kira aya 4 bus mah pangeran. Kalimatnya ilahun loba pangeran teh itu naon sarana pangnaloba sabab jelema bodoh mah moal percaya kana hiji perkara lamun teu bukti. Itu lamun disebut pangeran-pangeran teh hayang panggih wae jelema baheula nu bodoh. Kusabab diteangan ka kaler ka kidul nu ngaranna pangeran teu kapanggih malah di kolong di kodekan teu aya pangeran, muncullah logika ku bakat ning capek neneangan pangeran eungap meuri nyabak ke dada. Barang dicabak dada karasana haneut. Itu muncullah pendapat logika oh hirupna urang teh haneut teu aya nu bisa ngahaneutkeun iwal ti seuneu berarti pangeran teh seuneu. Mata kurang majusi mah mangeranana kana seuneu itu sagrup ta mangeran kana seuneu urang majusi. Itu muncul deui saurang sanajan awak haneut lamun teu diparaban mah beuteungna teh ge bakal tiis deui paeh kaituna. Jelema baheula taruangna teh kana roti bu teh di mana lapar-lapar negeri ngamam kana roti jadi jag-jag deui oh berarti pangeran teh roti sagruk mangeran kana roti. Madak jelema baheula mah ka sawah ka kebon oge ka kantor tara leungit kantong di jero teh aya pangeran. Aya nu mawa 4 nu mawa 5 itu upami ibu tanur ngaramet ngarasa capek peri beuteung kodok kantongna peri beuteung cenah pangeran kok kana kantong aya huluna 2 teteh belentuk nuhun pangeran entong disenjerikeun da emang baheula mah kitu. Cek saurang deui sanajan awak haneut beuteung eusian oge lamun panon poe mejus teu bijil deui isukan gempar kabeh jelema
Pangeran kana panon poe itu sawareh deui atuh puguh cenah teu aya jug-jugeun mah nyarieun arca di Mekah zaman Nabi Ibrahim aya arca 684 geuleuheun Nabi Ibrahim jelema nyemah kana arca dibabad ku Nabi Ibrahim seep 682 nyesa 2 lata jeung uja jago tama itu ditenggel kulingis bitisna ku Nabi Ibrahim kalah di waktu di Mekah diberi halodo 3 tahun untung nyesa jelema hirup dia itu diberi halodo 3 tahun itu akhirna baradanten nutos araki aki aya naon cenah teh urang teh halodo teh meuni heubeul-heubeul teuing atau riweuh cenah urang ka itu we ka pangeran urang ngabring ka pangeran Lata jeung Uja diunuk-unuk teh teu daekeun nyari itu nya teu aya deui cenah ngagengkeun pangeran mah iwati kudu dipuput itu nya nyaranak menyan aya nu satanggungan aya nu sakol buntung deung harma sakol desa da menyan teh kenging 24 ton bruk-brukeun di dinya Lata jeung Uja diseungut nya atuh bener hasupna ge gede mulak kana arca itu jika nameureunna hasupun teh arca teh batu itu teh arca teh cekus gitu cek Lata jeung Uja nanaonan Aisyah jelema ka aing teh nemen-nemen teuing itu nah atuh digingkeun teh SHS di pariman deui menyana kakarek bolotot cek pangeran Lata aya nanaonan maraneh make ngagingkeun dewek lain wat nanaonan ieu teh alam dunya teh geus 3 tahun halodo sareng diantep wae atuh itu cek pangeran Lata nyaho cenah 3 tahun meureun teh nyahoan oh cenah teh geus 3 tahun alah hampura we cenah jelema aing kaheesan eta aya pangeran buat hees heula kitu teh Lata jeung Uja nya baheula ya itu ai usahana urang Mekah zaman harita teh melak anggur sareng korma minangka usaha agungna di dinya dugi ka ayeuna ge korma sohor matak ceuk Lata pangneangankeun we cenah alatna naon alatna bisi aranjeun hayang harirup deui mah hayang aralus dipepelakan pangneangankeun ucing edan pencit ala getihna entong lu bageur mah pangneangankeun muning edan ala getihna pangneangankeun maung edan pokona bangsa nu aran edan itu terakhir pangneangankeun jelema edan pencit ala getihna ka dieu bawa hijikeun nyamunang bangsa sesatuan mah palebah neangan jelema edan hese kamana neangan jelema edan budak ngora cerdas sakola ngaluhur urang nyieun we jelema edan gitu kumaha carana tewak cenah aki-aki hiji itu ditewak aki-aki hiji cekel ku genepan itu kumahakeun jaya asupan cenah jeurina ku gaang itu nya diasupan gaang jeurina saep genep ngagerebeg teh aki-aki langsung edan itu lempang geus teu pati jag-jag teh dibere gaang mah ngadereg-deg deui kayak gitu badak ieu mah ngawartosan bade dianggo mangan teu karepnya ieu mah pengalaman ceuk ilmu di mana urang gaduh sepuh geus teu pati jag-jag mun hayang jag-jag deui tinggal ngabusan gaang we ceulik bat deui teu kudu dibawa ka rumah sakit moal we jas olo-olo mending diasupan gaang wae salah lamun teu abur-aburan gitu cak olo-olo jelema tayang kang keyeungkeun nanaonan pupujieun itu mung digawe mah mung digawe we itu da jelema ayeuna mah teu aya nu kolot lamun diukur ku baheula mah da baheula mah anu disebut karolot teh usiana 800 tahun 800 tahun kolot eta ai 70 80 tahun kekeyeungkeungan mah eta mah lain kolot olo-olo mung digawe dadaharan beuki badak api-api we diiteuk cobaan ya nyaho jelema diiteuk beregaan opat teh
wani balap jeung King jadi kan mau dadan dari aki-aki jadi kena kuat deui macul tak kitu baheula bawa dah darahna teh kalata jeung uja kunyam teh arcana teh ngomong nanda kadenge tungtung wungkul cek lata cineten cek kitu teh dua naon mimitina kumahakeun jeung teh banyurkeun cenah kana akar anggur jeung kana akar korma tetep da Allah mah istilah bahasa urang kampung mah Allah mah nyaah ka jelema tarana geui ti bongkokna kanu sok ibadahnya da anuna jeung buatanana kanu tara ibadahnya da anuna jeung buatanana duka di dieu da di ditu mah balager di Subang mah Bu Allah teh bager gitu encan aya di Subang pedah tatangga abdi tara salat dibebrik Allah duka di dieu sok aya tara berarti nyaheun kana salat kana tara salat oge da buatanana malah lamun dilalajoanan mah jelema tara salat pisan mah umurna ge panjang beda jeung nu getel salat itu teuing pada hayo diuyak-uyak wae meureun ruku sujud pono umurna teh nu tara salat mah panjang umurna kanggo naon nu tara salat panjang umurna baya lila we di nerakana itu da jelema doraka ngan sakedeung mah teu pantes itu mata 200 tahun 400 tahun mata klub ke neraka lagi langsung ke udang deui lapisan ke-7 kade badai ibu ke neraka di mata nawaran sawarga bisa tekatanagaan itu sok nawaran teu neraka we kira-kira lamun ke neraka mau burung katanagaan ku sararea itu sabab lindeuk ke neraka mah Bu ka neraka mah teu aya jelema nu ka neraka dipariksa heula bebas kitu brus-brus we jeung loba batur ka neraka mah sakali Agus teh 14 kabupaten teh bruk itu jeung larga tong sieun heureun jeung jelema ka neraka mah teu aya nu kaburusan janari oge hanuteun sabab sieun wungkul itu amun kasawarga mah alah sawak lain yang sieunnan wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun sok diaraos ayat eta alhamdulillah surat naon teh surat alhamdulillah palinter ngan untung teu apalin jerona lamun apalin jerona ayat eta mah mau burung digunting rumah pisan jelema nu hayang ka sawarga mah wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun wallahu alam bima jeung sakabeh perkara yaksibuna anu kantos dipidamel ku urang ayeuna di alam dunya di luhur saujung rambut ti handap sausap dampal tukallimuna bakal ditaroskeun deui jaga di poe kiamat jalma nu hayang ka sawarga mah Bu ditataroskeun ti luhur saujung rambut ti handap sausap dampal aki-aki ditanya ki sabaraha taun di alam dunya anjeun nepi ka ringsek kitu awak itu cek aki-aki na jujur duka da abdi malahir ka alam dunya teu inget poe maot teh kanyahoan korolosna saanu apaleun RT itu RT mah apaleun kana umur jelema nah bisa nyaho pantugas RT teh itu di abdi mah RT mah kedah nyeratkeun lamun aya masyarakat anu ngalahirkeun wajib dicatat ku RT aya nu maot ge catet ku RT mata umur jalma mah ayana di RT itu kade eta ka RT buku eta ulah leungit itu sakali waktu bakal dibutuhkeun cek aloki sabaraha taun umur duka saanu apaleun di lemur RT batak malaikat turun heula ka kebon da RT-na keur di kebon ditamut heula ka ditu ka alam barzah batak pilih RT sekali waktu teu aya di lemur tong leungiteun keur ditamut heula ka alam barzah sagedeung tuh ditanya RT di itu teh
ieu teh bener rakyat amjeun cek RT upami nuju di lemur mah nya rakyat abdi tapi ayeuna mah sanes teu ngaku geus maot mah bisi nuturkeun meureun itu aya naon manggil abdi kami nanyakeun ye umurna aki-aki sabaraha 80 tahun pas jeung poe tahlil anu kahiji jejeg geus cenah teh sakitu aing nanyakeun umur wungkul tinggal aki-aki ki umur anjeun teh geuning 80 tahun da sakitu meureun da kami mah teu ngapalkeun terus kumaha ceuk Allah potong 15 tahun bonus dipotong Bu 15 tahun naon sababna Allah teu ngawajibkeun ibadah ka jelema nu can baleg tah aya hadiah 15 tahun jadi nu umur 15 tahun ka handap mah di akhiratna teu dipariksa heula suci keneh jelemana kamu dikaji kadinya ta urang mah kalepasan gitu hubul teuing di dieu na matak ribet nu leuwih ti 15 ka dieu mah itu yaksibuna setiap nu dipidamel ayeuna di alam dunya tu kalimuna ditaroskeun deui itu lamun ka pameget ceuk Allah lalaki aki-aki salila di alam dunia sabaraha tahun dicukur panggeulana ditanyakeun dicukur poho deui weh ditimpuk we ku malaikat ceuk malaikat sia kumaha lamun nanyakeun sirah batur sirah sorangan nu unggal poe disucuhun nepi ka poho deui dicukur matak digebot lain heureuy yaksibun Al-Qur'an teu bisa dijieun heureuy turun ka handap kana cepil ibu kadu cepil gaduh pemasian Allahnya ngan teu kanyahoan masangkeunana ujug-ujug rebing itu sabaraha hiji ibu cepil teh 2 kena teu ngaji hakiki mah itu dan kapan aku abdi mah cek ilmu cepil teh hiji itu cepil teh hiji 2 soten eta mah daunna jeung liangna itu sabab lamun dibere hiji awewe moal payu matak diberi 2 soten liangna lamun cepil aya 2 bakal beda dedengean lamun cek lalaki ibu caroge ibu pang nyanakeun cai ceuk nu katuhu nyanak cai ceuk anu kenca mah bahekeun cai diomongeun itu ai nyanak cai keneh mah berarti hakikina mah cepil teh hiji 2 soten ngan keur pamantosna wungkul ditaros sabaraha kali eta cepil dianggo nguping nanyaan teteh yaksibuna tu kalimuna kang harang dipidamel mah bakal ditaroskeun kamu naon di taroskeun hitunganana nguping mizan engke bakal dihitung upami ibu ngupingna 1 juta kali itu diperhitungkeun sabaraha kali nguping anu dianggo sae sabaraha kali nguping anu dianggo lepat nembe dihitung seueur we nu lepatna dibor we ceurina kitu teh Bu taroskeun socakna nyiceupna pangamung renghapna bahamna nyarios tuang leueut ngaos dihitung parat tapi kahitut-hitut ditanya itu Bu sabaraha kali hitut salila di alam dunia teu apa ditengeulan bujurna itu matak tuliskeun hitut teh kudu aya bukuna nya papada ditaros oge Bu sabaraha kali hitut nya tegang mukae bukuna teh ditu urang tingali heula akulkeun nya beda 3 mah leuheung we moal berat teuing sanes eureui ieu teh hakiki matak lamun urang tujuan hoyong ka sawarga lamun ditingali modal kirang itu teu nyambung ieu teu nyambung itu nya mata kurang memperingati diisrokeun dimiradkeun kanggo naon manawa sinareng manawi aya izin Allah urang dipiwarang Kangjeng Nabi nyapaatan ka urang naon sapaate bantosan itu ya dumawi upami ngadua pamenak abdi ieu mah ya dina bab kalam sabab Sayyidina Ali mah ngagaduhan anak ilmu alat itu turun ka sepuh urang kapungkur saur sepuh hati-hati ti sorodot inung suku tilu poe ge cager deui tapi lamun ti sorodat letah bakal natrat nepi ka akhirat
sok ayeuna ibu misalna aya ka amak sareng tatangi diteungeul bitis ku tatangi urang 3 poe datang we ka urang sasadu aman nya Bu tapi lamun nyeri hate komongan tatangga rasakeun teu ka kiamat sulit itu jelema baheula anu teu ngaji mah nepi ka ngaluarkeun kenal anu teu layak jeung agama aing mah nepi ka ditu banten beureum ge moal ngahampura ku nyeri-nyerina hate baca kade lisan itu Sayyidina Ali nu gaduhna hati-hati nya tah ieu urang teh lamun ditingali kana modal hoyong uih di kasawarga teh kirang modal munga haji teu kiat da ilmu teu daekeun apel duit teu daekeun ngagunu lain teu usaha urang unggal dinten ge usaha kenging unggal dinten ge itu ngan dihitung-hitung unggal waktuna daftar munga haji teh kalah malik hutang wae baca cik urang ka Gusti Gusti abdi mah angkat tangan munga haji mah nah teu ilmu teu duit kumaha ceuk Allah manis tatoa ilaihi sabila da kami mah mitah munga haji soten ai boga ilmu boga duit teu ilmu teu duit nek nanaonan itu kumaha Gusti abdi jagana lamun teu munga haji pan aya wadahna neraka itu pan abdi mah teu kiat ka neraka bongana we kurang modal turunlah Kangjeng Nabi anu nuju diperingati ku urang saur Kangjeng Nabi saranggup teh ka neraka alah Gusti Rasul boro-boro kene ku kami diusulkeun ka Allah supaya ulah ka neraka aingnya mah alim tapi aya syarat naon syaratna wayahna kudu munga haji tong alieu-lieu ceuk Gusti Rasul ieu teh ngahulang teh teu munga haji anjeun mah teu kuat seten munga haji ka Mekah dawuh duit macam ceuk Nabi aranjeun mah munga hajina di lemur we tiasa Gusti Rasul abdi munga haji di lemur bisa cenah dawuh duit kumaha carana itu saur Kangjeng Nabi sing sasaning jalma anu salat Jumatan meunang 40 Jumaah teu pernah ngadon ka Masjid Jami anu sejer di Masjid Jami urang we Nabi merek gelar ka eta jalma haji kurang duit itu nya tamun bahasa Arab nama haji miskin itu lamun ceuk bahasa Jepangna haji mararat itu lumayan mararat oge kumaha barokahna munga haji ka Mekah mah jadi jembatan layang munga haji ku Jumatan mah jadi sasak awi tamangojai wungkul kumaha tos 40 Jumaah ka ituna pere aturun tuh keur masa sakawi diburculkeun teruskeun 2 kali 40 Jumaah jadi 2 lipat pan abdi mah cenah tara Jumatan saur ibu-ibu pan ibu gaduh caroge di mana caroge janten haji maka ibu ge jadi ibu haji matakeun bae ibu mah tong ka Mekah beulikeun kana emas we duitna itu gaya ongkoh kena da bakal jadi ibu haji itu bangga ongkoh ka ditu mah pasedek-sedek mending boga emas itu nya ayeuna 50 jutaan piraku dianggo anting teu monoyot mah ceulikna gitu kudu mengkaji eta itu tah memperingati diisrokeun di Mirajkeun teh tade kabarudak teu meunang damel seratan ulah memperingati Isra Mi'raj itu nya upami memperingati Isra Mi'raj asana ceuk abdi mah teu nyambung da Isra mah bina maklum itu lamun Kangjeng Nabi Isra berarti Kangjeng Nabi teh angkatna tujuan nyalira da Kangjeng Nabi mah tara migawe hiji perkara tanpa diparentah ku Allah itu mata dina berjanji diperkiat wa usriya biruhihi wa jasadihi yaqaddatam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa Kangjeng Nabi sanes Isra tapi diisrokeun Kangjeng Nabi sanes angkat tapi diangkatkeun ku Allah. Matak di mana diserat kuno barudak
da moal menang aki-aki teh tulisan teh memperingati diisrokeun sareng dimi'rajkeun. Bisa-bisa ku ilmu tauhid mah lamun nulisna nyebatkeun Kangjeng Nabi Isra Mi'raj, ku ilmu hakiki mah bisa murtad teh. Nganggap Kangjeng Nabi ini serangan. Itu ulalala wara Kangjeng Nabi teh diisrokeun, diangkatkeun ku Allah. Itu kamana ti Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa sareng saha? Sareng malaikat Jibril. Pokokna matak diramian di sasi teh sasi Rojab rona Rasulullah jabna Jabroil. Itu teteh di ngaranan Rojab seten duaan. Emang dina bae nama mah malakun akhorun, malaikat nu sanes oge ngariring. Malaikat Jibril, Mikail, jutaan malaikat ngabring anu kacatet dua we. Malaikat Jibril sareng malaikat Mikail. Jibril dipalih katuhun Kangjeng Rasul, Mikail dipalih kiwaeun malaikat Kangjeng Rasul. Nah maka diaping itu ya. Pendamping we bilih kumaonam didaping tujuanana bade diangkat ka langit kana naon ka langitna kana mi'raj. Itu jadi maknana pamenak abdi mah galian dikaji ternyata mi'raj teh sanes naik tapi taraje. Kangjeng Rasul teh ka langitna mapai taraje gitu. Jadi lamun mi'raj naik berarti taraje hiber terus Kangjeng Nabi rekana naon ka ituna. Dampinglah ku malaikat Jibril jeung Mikail. Intina kanggo naon urang memperingati eta teh supaya terangeun jeung mimpin agama Allah teh berjuangna kuat tapi ka langit. Tereke naik dugi ka langit kahiji itu nya henteu bisa digeblus kitu wae sanajan Kangjeng Rasul sareng malaikat oge sabab langit teh aya pintuna aya nu ngajagana. Malah ku ahli-ahli tafsir anu apik ka dituna nu bener-bener nguasai kana ilmu makna Al-Qur'an dugi ka disebatkeun langit kahiji teh bahanna didamel ku Allah teh tina emas. Aslina warna langit teh koneng. Itu nah geuning katingalina ceuk kolot baheula mah jiga gulao. Itu lain langit katingalina warna bulao ngan paningali urang terbatas jangkauan sehingga teu katingali aslina. Kadua lamun langit katingali aslina sakabeh jalma nu aya di alam dunya bakal iman takwa sadayana. Teu kaci di alam dunia jelema iman takwa kabeh sabab mana dalil Allah wa khalaqnakum ajwaja. Tiap aya istri aya pamegat, aya salah aya bener, ieu geus kudrat Allah. Itu jadi teu aneh. Itu lamun aya anu salah aya tatangga nu tara salat alhamdulillah gitu nu ngaji tauhid mah teh mun aya nu tara salat teh alhamdulillah lain dibenci. Geuning alhamdulillah oh ieu meureun ajahkeun teh jalmi nu acan keresaheun. Lamun tatangga urang geus sidang kabeh terus ustad nek ngajak saha salat. Jam 11 lohor jeung masjid geus pinuh kabeh ku tatangga. Terus nek adana naonan da jelema ge geus pinuh di masjid. Dahaya mah diadanan ke moal milu ka masjid. Itu matak Allah nyaheun ka kiai ka ustad ajengan supaya aya pigaweun tatangga teh kareket ka masjid teh matak kokowongan adan hoyo Allah sholat. Itu nyamperkeun teh opatan we supaya getol adana. Itu mun daek mah can datang kabeh mah tatangga terus we adan. Naon sahabna adana goreng lain ngagoreng ada. Itu malaikat Jibril dugi ka Madinah ngantir Kangjeng Rasul ka Masjidil Aqsa teras naik ke langit ngong adan malaikat Jibril Allahu Akbar mayun ngulon
Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah mayun ngaler. Hayya 'alas shalah mayun ngetan. Hayya 'alal falah mayun ngidul. Allahu akbar la ilaha illallah mayun deui ka kulon. Ku saek-saekna adan malaikat Jibril nu tos maraot ge harudang deui. Ta eta adan alus mah. Itu boro-boro jalma nu tibang sare nu maot harudang deui. Tapi ka Masjidil Aqsa makat ku jelema. Itu malaikat Jibril nungtun panangan Kanjeng Rasul ka paimaran teras netepan. Itu berjamaah jelmana. Itu nya beres netepan eta makmum teh leungit kabeh. Ceuk Kanjeng Rasul ka malaikat Jibril, Jibril saha cenah eta teh nu milu salat jeung kami? Eta teh arwah-arwah para rasul, arwah-arwah para nabi, arwah-arwah para sahabat, tabi'in, solihin, wali, ulama. Geuning berjamaah jeung kami tiba heula kabeh rasul ngarep-ngarep salat hayang diimaman ku salira. Ayeuna neme laksana matak Allah masihan jabatan anu kadua. Jabatan naon? Imamul Mursalin. Tah harita Kanjeng Rasul kadu gelar Imamul Mursalin. Itu naik we ka langit ka hiji, gok di langit ka hiji caket lawang bu aya jalmi anu kulitna bodas semu koneng. Nyuji calik dina kursi emas ditaretes ku inten berlian. Ngawulang we. Eta jalmi teh jangkungna 78 meter. Itu nya. Saha eta teh Kanjeng Nabi Adam alaihi salam. Ceuk urang kampung mah karuhun urang. Bilih kitu urang hoyong tepang sareng karuhun urang. Ayana caket lawang langit pisan di dinya. Mangga we kadar itu. Itu da moal tebih ti lawang langit ai gok ai tepang we. Sareng Kanjeng Nabi Adam alaihi salam. Istri na Siti Hawa 48 meter. Istri na teh nya sesuai we sareng Kanjeng Nabi Adam 78 meter. Upami di Cimanggung aya istri 48 meter asana moal payu. Moal payu lah. Masing kumaha oge susah nyeun imahna. Nya kusen gunulna wungkul kudu 50 meter. Itu encan imahna teh hayang 2 tingkat. Wah parah. Itu keun lah palebah imahna mah beunang ditumu-tumu anu dihariwangkeun teh parabotna. Itu lamun istri 48 meter kira-kira parabotna sabaraha bata? Nya aya meureun 3 bata satengah mah. Itu mangkaning parabot pamegetna sagede cucurut. Wah kacau. Kacau. Matak disesuaikeun ku Allahna ge pameget 2 meter awehna 1 meter saparapat. Itu menang sesuai. Indai asal hari rupet pecekrek oge. Naon sareng jalmi ayeuna nepi ka aralit kieu kerep tingieun we. Da baheula nama gololude. Itu dihantem di jeda kalah para roy. Itu naik ke langit kedua, katilu, kaopat, kalima, kagenep. Dugi ke langit ketujuh. Di langit ketujuh malaikat angkat tangan disanggem ngantir da Allah izin nangan dugi kadinya. Tarekel di karokro kamustawan ka Sidratul Muntaha. Di dieu aya 2 sejarah. Sejarah anu kahiji mah khusus ka jalmi anu ngaraos anu imanna kiat. Moal beunang dieuneuk-euneuk. Anu hiji deui mah kanggo anu awam yen Kanjeng Rasul di dinya di bulan ku mega bodas. Ampir kapayuhan Kanjeng Rasul kadeprek we Kanjeng Rasul teh ampir namru sujud. Itu saur malaikat Jibril Muhammad anjeun nuju mayunan Allah enggal sujud kadeprek Kanjeng Rasul sujud. Saur Kanjeng Rasul at-tahiyatul mubarakatus sholawatu thayyibatu lillah. Diwaler ku Allah. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Walar deui ku Kanjeng Nabi. Assalamu alayna wa ala ibadillahi sholihin. Berai mega ti aya
neme ku Allah Ta'ala ngadawuh Muhammad anjeun dipanggil ku kami itu ningali anjeun watir di alam dunia dikerpuk ku urang Mekah anjeun teu tiasa ngawaler nah dikumahakeun Kangjeng Rasul ku urang Mekah ayat pidawuh Allah sapotong tadina inna arsalnaka syahida Muhammad anjeun dilahirkeun ka alam dunia syahida supaya jadi contoh balarea tah jelema bener teh anjeun buktina jadi Kangjeng Rasul ningalikeun sifat jalmi anu bener ceuk Allah teh ngan Kangjeng Nabina cirina assalamu alaika ayuhan nabiyyu warahmatullahi wabarakatuh assalamu alika salamatan kami alaika keur anjeun Muhammad sorangan teu aya nu dibere teu aya nu assalamu ala Adam teu aya nu assalamu ala Ibrahim assalamu alaika kasalamatan Allah ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu ayuhan nabiyyu he nabi kami warahmatullahi jeung rahmat kami naon rahmat Allah teh bumi langit sawarga neraka katut pangeusina eta teh kagungan Allah diserahkeunana ka Kangjeng Nabi ieu jagat teh nu Allah ngan dipasikeun ka Kangjeng Nabi udagan kana hakiki urang cicing di alam dunia teh ieu teh ngadon dina jagat Kangjeng Nabi paparin Allah itu lain urang da urang lahir ke alam dunia sanu makal kebon sanu makal sawah mata udagan bahasa ahli tauhid umat Islam mah haram ngajual tanah haram meuli tanah itu naon sabab tanah manu Allah terus dipasikeun ka Kangjeng Rasul mata ceuk Allah lamun nek ngajaruan nu maraneh we ayo urang gaduh di alam dunia gaduh naon gaduhna jasa mana jasa urang kebon sawah bumi balong ka eta mah urang jiga teh sabaraha tapi ilmu jadi upami urang ngical teh kengi sakali-kali nyebatkeun ngical tanah sabab tanah manu Allah nabi nu bogana kumaha teh lamun urang ngical jasa urang ngical kebon meser kebon meunang sabab Allah mah teu nyieun kebon mah meunang nyieun urang meuli sawah meunang ngajual sawah meunang sabab sawah buatan jelema kitu jiga teh sabaraha tapi awas ti soledat lisan natrat bakal nepi ka akhirat sok tingali lamun jalma ngabasakeun ngical tanah beda duitna ge sabulan ge piak teu aya barokahan mata lamun ngical kudu kitu ngical serang ngical kebon ngical balong ngical bumi sah ku agama eta ahli apik bahasa itu ulah lalawara teh nu kitu-kitu wae mangkani eta teh seolah-olah pada melangsa di ditena paribasa teh ngical tanah nu saha nya tanah da urang malahir ka alam dunya teh momoh tanah itu nya kade itu punten sanes ngalangkunganan ka para kiai ustaz ajengan itu kadang-kadang sok kalepasan di mana nyarios naon margina tujuan nu tadi teh urang wal aslu qawiyun hayang uih deui kana asal da hirup jalmi mah bu kawas beas ketan hideung ya beas ketan hideung halal suci terus ku ibu didamel puyung ketan hideung masih suci masih halal perat cairna wadahan kana botol masih halal ruang di bumi 2 dinten 2 wengi we diangkat botolna jadi haram naon sababna arak ngaranna di mana terus jadi arak baekeun kana baskom bakal ngagibleg cuka ngaranna jadi halal tadina jadi haram bisa jadi halal deui kanggo naon ieu lalakon urang teh lahir ka alam dunya teh jelema suci bersih ahli sawarga ti dewasa kadienakeun hayang itu hayang ieu resep itu resep ieu geuleuh itu geuleuh ieu anggap ke urang teh
ayeuna teh keur jadi arah. Tapi di mana uih deui ka alam akhirat wajahna kudu jadi suci deui. Sanajan teu balik deui kana peuyeum ketan tapi uihna kana cuka halal. Kitu teh teh lalakon urang teh. Jadi lamun urang hayang bersih ayeuna teu mungkin. Mata agama turun ke alam dunia ka urang disebut Islam. Punten sadaya nu hadir agama Islam? Agama Islam? Islam. Naon segatna Islam teh? Jabal pil amar teh. Naon pil amar teh? Pil pagawean amaro marentah. Islam salametkeun ku anjeun. Sana kudu disalametkeun tiluan. Naon tiluan teh? Tekad, ucap, lampah. Kan sakitu nu kudu disalametkeun. Itu nya matak ayeuna diayakeun ku Allah bebersih 3 bulan. Tekad, ucap, lampah. Bebersihna teu kudu disakaliguskeun. Tungtut sabulan-sabulan. Rajab, Rewah, puasa tanggal 1, tanggal 2 bulan Syawal teh disebut Idul Fitri. Id balik deui Alfitri karena kesucian. Nu tadina suci kudu balik deui kesucian. Eta teh lalakon urang teh mudah-mudahan sing biasa ya, mudah-mudahan aya pitulung Allah dalam meningalikeun kana karya hirup mah asapi modeleun asapi mohaleun lamun lain ku pitulung Allah urang bakal balik deui kana kesucian. Itu da urang mah salat oge atuh keur model abdi nu bodoh Bu salat oge malaikat raqib teh boro-boro hayang nuliskeun ningalina ge geus ngeper we hayang kabur. Itu jeung malaikat itu salat teh tuliskeun entong. Ai teh dituliskeun salat, ai dituliskeun aya kieu na salat ya. Itu ripuh. Lamun di pamagat mah sulit neangan jelema salat nu kawas macul. Nya tingali nu macul mah tauhid. Bu tingali jelema macul. Di mana pamagat bade macul pandang ku ilmu. Hiji sampeanana diatur nu katuhu kedah di mana, nu kenca kedah di mana. Lamun nu kenca dihareup hati-hati inung suku bakal beak. Diatur sampeanana nu katuhu dipayu nu kenca dipengker, nyepeng doranna kitu. Nu katuhu dipayu nu kenca dipengker, duanana sarua tujuanana bade macul. Naik ka luhur. Itu kana mastaka cek salat kade cek macul kade euy lamun pacul antara kana taneuh wayahna turuban sirah sabab murag sapancong geus burung jangar. Itu matak dituruban kudu dukuy supaya ningang ge leuheung kana dudukuy mah. Itu turun deui cek macul kana soca kade lamun pacul antara kana taneuh peureum tong bolotot wae ngacreng sagede eno geus ieu moal bisa beunta deui kabeh maracul. Kana pangambung awas atur napas lamun pacul antara kana taneuh tahan napas sok lamun ngarenghap sagede jempol we kaisep ieu moal bisa ngarenghap deui kana bahamnya kitu keneh. Itu kade lamun pacul antara kana taneuh balem sok lamun calangap ngacreng sagede peureuk geus ieu moal ngap deui. Jadi di luhur saujung rambut ti anap sausap tambah teh kabeh musat kana macul mata alus. Eta namina tauhid bersatu tekad ucap lampah. Rajab Rewah puasa. Jadi puasa teh 3 bulan. Rajab Rewah puasa tekad ucap lampah. Pas dina bulan Syawal teh tanggal 2 Idul Fitri. Jadi pemenak abdi Idul Fitri mah lain tanggal 1. Tanggal 2. Naon margina kaping 1 mah dintenan lebaran mah kakara urang sareng urang saling ngapunten. Sok saling ngapunten dia dintenan bogoran. Pasoknya alhamdulillah ngancing emut upami urang sareng sepuh sareng wargi sareng tetangga nyuhunkeun dihapunten ai urang boga hampuran teh. Cek urang dihampura lakeun bae
dosa gede dosa leutik ku abdi di hampura setiap kesalahan urang dabongan urang badeukeut sagala rupa deet kana carioseun ayeuna mah ku abdi di hampura kaji aya urang boga hampura teu kan teu boga nu boga hampura mah Allah mata cek surat tobat di mana urang dinten ieu saling hampura urang jeung urang maka sabada magrib laporan kanu gaduh hampura aoskeun istighfar 77 malam tanggal 2 Sawal maka tanggal 2 Sawal teh urang sareng kampunten dina malam kaduana Allah ge ngahampura ka urang baru Idul Fitri tanggal 2 gitu ya mata saum teh didinya tanggal Rajab nyucikeun lisan samentawis coba dina sasi Rajab mah kitu nyarios teh atur seperti anu dicontohan dina salat teh contoh kanggo praktek hirup di luar salat itu di mana urang nuju netepan tara ngobrol Bu anu diaos teh tingawitan Allahu Akbar kabiron ngaos Fatihah ngaos surat nu apal urang ngaos Allahu Akbar deui ngaos subhana rabbiyal azim wa bihamdihi sami Allahu liman hamidah parab dugi ka assalamualaikum teu aya nu nyaritakeun teu boga duit nya fokus kesimpulan saur bahasa kolot kade baham ulah sacarios-cariosna upami sanes carios teunenana matak dicontohan dina salat teu meunang ngomong nanaon salianti bacaan salat upami cek urang alhamdulillahirabbil alamin kade eta aya sireum batal sabab omongan lain bacaan salat urang oge kitu di luar salat teh tak buruk salat teh itu di mana urang teh salat di luar salat cek urang jalah tatangga abdi mah meditna a'udzubillah eta teh lain omongan bener teu kudu diomongkeun da geus medit ti tadina terus nek dikumahakeun atuh diomong-omong ge da moal ngadak-ngadak bageur ta eta teh omongan di luar salat moal salamet da jelema itu lamun saur ibu kacaroge akang ngenta duit keur meuli beas eta teh lain omongan istri nu gaduh caroge lamun ibu nyuhun keur antos kacaroge nganggap salaki urang teh kurang cager matak di mana nikah teh taros ari akang hideng henteu eta paling kudu diutamakeun cenah meureun ceuk lalaki hideng aing lamun hideng teu kudu dipenta lamun menta berarti nganggap kasalaki teh teu hideng itu jeung arato laki teh dianggap teu hideng gitu teh nganti sadar itu mata cek agama haram awewe minta duit ka salaki sabab nganggapna teu hideng nah gitu aya nu tara menta kokodna ngeureuyeuh itu nya tekaop ningali calana lalaki ngagantung kaloyong cek nu bogana nanaonan ibu teh aing pamajikannya kasalaki bising kotor alasanna teh ngatak dicokot tina gantungan terus dikodokan pesakna ari eueuh sasakna mah digantungkeun deui cek caroge geuning ibu digantungkeun deui bersih alah ya mah geus teu wejes gitu nek kasawarga kumaha jelema keket gitu moal bisa caroge kitu cek agama lamun lalaki usaha dagang di mana sumping ka bumi termongkeun kabeh duitna ka pamajikan saperakeun teu meunang aya nu teu katingali termongkeun kitu kakara islah ta usahana ieu mah meunang 100.000 dibikeun 50 da geus kadinya mah cenah tara balik deui nyelap 500 dina pesak doraka da jelema itu gitu-gitu oge eta teh ngaranna digawe di luar salat usum ruku malah centang ya gitu nya
cek agama lamun usaha teh mungkin ka pamajikan kabeh awas bahasa ya bahasana cek agama teh mungkin lain bikeun teh mungkin wungkul gitu tah kita dilekeun aing poe mah menang sakieu nya mere mah saridona itu da ridho mah moal jadi barokah itu ridona 1000 ya 1000 gageuna nya pesakan deui we kade bahasa ulah sok digenti itu cek agama upami pamegat usaha jinis jeung batina temong-temong ka awewe mere nama saridona wae kitu teh tah dina salat eta matak saum dina sasi Rajab nyauma naon sarupa we heula cariosan wayahna tahan amek tahan cek bahasa kolot mah jeung tibatan kenal amek kajen amek bijil tina jempol atawa tina inung suku teu meunang amek jepokeun itu eta namina puasa itu ayeuna bulan Roah saumna hate aya bahang teu ngamek ngagrenak we akhirna darah tinggi anu darah tinggi teh nahan ka amek emang cek dokter mah lamun amek segurkeun we bayan teu darah tinggi tapi cek agama hati-hati itu berarti moal Idul Fitri engkena itu saumah puasana pada melan matak tuang diatur nya kade aya anu disebat sahur sahri itu naon sahur teh tuang wengi ari wengi lain janari ti magrib ge eta geus wengi matak daripada urang kaberangan janari coba we ayeuna tuang magrib terus isya taraweh taraweh niatan we sahur sah ngan pedah logika akal jalmi mamanawian itu ari tuangna jam 3 mah 3:30 manawi enjing-enjing teu gonol keneh rada kuat gitu lamun sahurna magrib mah jigana isuk-isuk teh geus lempet manten itu mamanawian tapi ternyata tuang janari ge jam 8 geus loba nu cieut itu da puasa mah minangka cara lageurna teh ngan saminggu 5 poe lah 5 poe mah masih kena aya getihan 6 poe mah hitut ge teu lancar tuh biji we talaga nya saminggu we aya nu naros ke tiba ngarere tungkul tanaga keur nyebutkeun nya acan kicup we nya aya jelema anu leumpang nege belaan jajalik jogan lamun dibawa puasa leumpang geus tetelonyongan setengah eling setengah henteu cek Allah mending mumuluk ya dipaeh manten sabab cek Allah kami mah ngawajibkeun puasa seten kanu kuat ari kira-kira teu kuat mah montong dipaksakeun bising paeh Allah teu nitah ibadah nu kira-kira matak maot kumaha Gusti lamun abdi dibatalkeun nya batal we engkena nya ka neraka ai teh mah Allah mah nya ibu di dieu sok rajin ngadua muga-muga urang sing janten jalmi anu husnul khotimah pasoknya ulah sok nipu ka pangeran geuleuh ngadengeuna ai ngadua teh kitu muga-muga abdi sing jadi jalmi anu husnul khotimah sing emut di mana bulan puasa teu damang eta teh tereh diijabah husnul khotimah montong diubaran gitu atuh diubaran mah teu tulus husnul khotimahna jajan deui cek Allah aing minta ka aing husnul khotimah geus rekos jeung kalah jag-jag deui itu teh dua penipuan ngeureun teh tong dibaca kira-kira geus rekos ge kalau disuntik teh diubar teh atuh teh tulus husnul khotimah teh ka sawah deui teu balik
Gitu teh nya. Tah. Punten ieu mah pamanak abdi nya Bu. Aya anu wengi ieu, aya anu wengi enjing, aya anu wengi pagetok. Gitu sabab perhitungan dina agama aya anu nganggo ilmu palak, aya anu nganggo ilmu hisab. Itu nya. Itu aya 3 teh palak, hisab, ijtihad. Jadi anu ngitung kana sasi teh bisa jadi 3 golongan. Matak tong aneh lamun ceuk ieu tanggal 1 poe ieu, ceuk ieu tanggal 1 poe ieu, ceuk ieu tanggal 1 poe ieu. Tong aneh da anu berilmu lagi 3 golongan. Urang mah ka mana we yakinina. Itu matak dina ilmu fikih tami urang bingung itu nisfu Sa'ban teh nisfu setengah Sa'ban bulan sehari bulan Sa'ban dibagi 3 bagian aya tanggal 14 aya tanggal 15 aya tanggal 16 itu tama bingung 3 peuting noron 14 15 16 aya oge anu diringkes awal ausat akhir asar maghrib isya jadi 3 kali naon margina nu pernah ku abdi sejarah nah setor buku malaikat teh bareng Bu begitu panon poe surup sekta bareng jeung surupna panon poe buku setor itu jadi lamun urang ngawas yasin netepan maghrib heula sunat heula jadi buku geus ganti manten ku buku anu anyar. Jadi buku anu akhir nu disetorkeun mah geus kacau we, da kaburu kasetorkeun manten. Matak lamun nganggo eta itu ngaos yasin nyuhunkeun ka Allah Taala teh kedah sabada asar sabisa-bisa bedug maghrib teh urang nuju ngaos keneh jadi buku disetorkeun teh urang keur ibadah baru nu kitu husnul khotimah itu apalena teh maghrib teh digali ari maghrib naon maghrib teh surup tak surup pas surup panon poe surup malaikat setor buku bareng jeung surupna matak supaya sae buku dina penungtungan disetorkeunana di mana urang ngaos yasin teh pas maghrib teh bade nu kadua bade nu katilu nu penting urang keur ngajalankeun sae itu anu kahiji tamat anu kahiji suhunkeun ku urang barokahna Gusti abdi nyuhunkeun barokahna tina ngaos yasin barokah tina ngaos yasin kanu hoyong nyuhunkeun dipanjangkeun yuswa nya disarengan ku sehatna kanggo bekal ibadah Acina abdi mah alim nya menta ponok umur we naon susahna gitu nya upami nu kadua suhunkeun ku urang lamun nu haroyong dirijkian ku Allah Gusti abdi nyuhunkeun barokah tina ngaos yasin anu kadua rizkian abdi ku rizki Gusti toliban wagoero matlubin nah melalui usaha abdi wagoero matlubin sanajan hees wae itu da Allah mah inna mal usri yusro daya nu susah keur Allah ngarizkian ka jalma bade usaha bade ti usaha ge moal ngengken kitu pendata sing anggeus ka Allah tamat anu kadua ganti nu katilu tamat nu katilu suhunkeun ka Allah itu Gusti abdi nyuhunkeun ngaos yasin anu katilu uihanana nya hampura dosa abdi ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma asraftu wa ma a'lantu wa ma anta a'lamu bi minni lamun ku bahasa Sunda mah daripada rujit-rujit kitu we Gusti abdi nyuhunkeun barokahna tina ngaos yasin hampura dosa abdi itu anu bareto anu kamari anu bieu jeung nu arek da isukan derek nyieun dosa deui itu
laporan ti ayeuna dosana anu agung anu mejehna anu alit urang Islam biasana ngadua aya nu kaliwat muga Gusti ngahampura kana dosa agung jeung dosa alit ceuk Allah sia dosa mejehna kaliwat gitu jarang aya jelema nu ngenta dihampura dosa mejehna padahal lolobana mah dosa teh nu mejehna ceuk Allah keun ku aing gunuk-gunuk nu mejehna teh sing parat maknya dina kitab mah kodam tua mah akhor tua mah asal nepi ka bubuk bersih nah iku bahasa Sunda maka dilewatan gitu kira sok-sokian ngadua eta muga Gusti ngampura kana dosa abdi nu agung nu mujeuhna jeung nu alit lamun teu cecengiran da teu biasa ngadua mujeuhna gitu kade kalau siapa rajin ngadua cina cecengiran mau diampurakan ada sama lolobana mah dosa mujehna mana dosa mujehna urang usum hujan tas ngepel emper itu karek beres emper terojol hayam tetangga ai hayam teh kan makhluk suci ya jeung hatena alus itu husnuzoni hayam mah diantara sasatuan mah anu mampu ngajalankeun husnuzoni ngan hayam-hayamna alus prasangkana hayam mah lamun ete kana emper urang komo pandona molongo mah ceuk hayam pasti di jero imah teh mah burung aya hakaneun modal di luar sabab di jero aya hakaneun eta ku alus sangkaan hayam ya gitu dilema mah melak pare oge kalah lungleng wah mau burung moal panen jayu usum kieu mah alah goreng patut eleh ku hayam hayam mah karek nepi ka emper ge geus yakin di jero imah mah burung aya kaneun matak memeh ka imah teh ngisingeur eta ku alus sangkaan da urang teh kitu kudu mah memeh ka dapur teh ngisingeur kitu mau burung di pantai ya sieun hayam gitu kade nya eta mah bade dianggo mangga teh karep da masing-masing cara nyebarkeun agama Allah mah namina pendapat mah tong aneh lamun beda namina aja pendapat da agama Islam di kakangjeng Nabi keun ti Kangjeng Nabi ka sahabat teh pecah opat nah aya imam nu opat Syafi'i Maliki Hanafi Hambali teh sami teh naon margina pan ngukur karena kemampuan masyarakat nah itu sami itu komo karena tahapan urang-urang kieu tuh ta eta kalau disadayanya mata Kangjeng Nabi ujungna pamenak abdi mah Kangjeng Nabi dimi'rajkeun teh kenging jabatan Rasul ngan Kangjeng Rasul naroskeun Gusti saatosna abdi jadi Rasul naon atuh pidameulun abdi aqimus sholat lakonan sholat jadi pamenak abdi mah sholat mah jawaban tina pertarosan Kangjeng Rasul sabadi gaduh keyakinan lamun Kangjeng Rasul diangkatna ka langit ku Allah Ta'ala dipasihan sholat lungsur ke alam dunya Kangjeng Rasul moal bisa nyebatkeun hayu sholat dan margi jabatan name Nabi Nabi mah jalmi nu dipasihan ilmu ku Allah tur kedah dilaksanakeun ku nyalira tanpa aya tugas umaja kana sanes. Itu mata pamenak abdi kitu hiji gaduh jabatan Rasul kadua salat mata lungsur ka alam dunya jam 8 dinten Kemis enjing-enjing ayatna dilajengkeun ku Allah. Kawitna inna arsalnaka syahida saatosna gaduh jabatan Rasul mah wa mubasyiro neme Rasul ceramah cok Rasul ka urang Mekah bener aranjeun hayang nurutan kami nya yap kadari kami penting tadi geus diutus ku Allah di mana cenah Muhammad diisrokeun teh di Masjidil Aqsa barang nyebatkeun Kangjeng Rasul tas di Masjidil Aqsa sapertilu urang Mekah mabur teu balik deui naon sababna sabab ceuk urang Mekah ti Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa teh lalakon 3 bulan 10 poe kana onta ieu Kangjeng Rasul jam 12 wengi masih kakuping suarana di masjid
kok isuk-isuk menceritakan di Masjidil Aqsa matak seperti lu kabur orang Mekah itu cek orang Mekah ada Muhammad tetara bohong tilu leutik na hari ayeuna jadi kieu mata kabur tah jelema nu kabur eta teh aya turunanana ayeuna jadi alam dunia aya loba turunan eta itu namun kerajaban teh can ngeusan ge malabur we teh heula tah eta teh turunan jelema eta teh itu sigan teh turunan anak malabur teh balik deui itu nah ayeuna saperti lu deui mah jelema teh boga prinsip itu manehna teh derek-derek init balik deui derek-derek init balik deui sarua teh aya turunanana gitu lamun kerajaban teh api-api kiih balik deui itu ai teh tamat cenah kagok aing ditamatkeun geus tuluh mata kieu ku cara kacir ka itu ka dieu eta jelema teh boga prinsip turunan jelema eta teh jelema teh ngajelog gitu nah ayeuna saperti lu deui mah diparayun lain kuat iman cicing dipayun ge eueuh keur ini aya kabur era aya cicing wae kesel itu nya da tiung geus teh cicing aya nu murag wae aya nu aratul wae aya itu eta jelema panipuan gitu api-api mantep padahal mah nya diuk oge geus ngigir geus teh kanyahoan ku balik mah hayang geusan teh kateguh lah lah gue ieu lagi tina saperti lu nu pangpayuna aya nu ngacung pamegat tengah tuh cegang Rasul saya tanu ngacung abdi saha Abu Bakar kade cenah Bakar nyamperkeun Sayyidina Abu Bakar naon maneh ucap ngacung kanggo abdi bujang-bujang ka langit sarajana tos langit ge percanten naon tugasna salat tina 5 waktu siap abdi ngalaksanakeun salat mata Abu Bakar dipasihan hadiah ku Kangjeng Rasul kunaon hadiahna ku sifat as-siddiqu tah boga gelar siddiq teh harita Abu Bakar Siddiq kusab ningali Abu Bakar diberi hadiah ngacung lah Umar coba Rasul saat anu ngacung abdi cenah Umar kali Umar naon cenah anjeun ngacung abdi ge sami percanten kana diisrokeun dimirajkeun siap abdi ngalakonan salat ceuk Allah syukur we pek cenah salat mah teu dibere sidik naon sabna ngacungna nempokeun batur heula eta ge aya turunan eta teh lamun dina rajaban teh geus aya batur saya encan tah turunan Umar teh jamaah itu teh kudu aya batur we lah itu Usman ngacung itu sarua Usman ge teu dibere sidik naon sabna ngadagona aya batur geus aya ku ayeuna batur mubalikna cenah datang teh loba alasan lah itu Sayyidina Ali nande balah tarajol aya jelema kemar 3 lalaki wungkul nganu datang 2 saha teh Sa'ad Sa'id Sa'ud es itu jadi nu datang teh 2 Sa'ad jeung Sa'id itu Sa'ud mah kaesan itu akhirnya tingali nu berjanji aya Wasa'dun Wasa'idun Watolhatun Wajubairun ya gitu da si Said mah teh kasebutna pan hees itu madak lamun gaduh putra ulah dingaranan si Said si Saud beuki hees nemen gitu Sa'ad Sa'id Sa'ud kaheesan genti ku si Jubair Islam ete Sa'ad Sa'id Sa'ud Jubair nah tarajul istri tengah tuwu tarajul kapenan Kangjeng Rasul Gusti Rasul cenah abdi ge percanten kana diisrokeun dimirajkeun siap salat syukur teu ditanya saha eta awewe mah lain pada ka awewe Kangjeng Rasul geus kenal bener ka istri eta nya saha istri Kangjeng Rasul Siti Khadijah manya ka pamajikan saha eta kira-kira tuh ka pamajikan mah ulah nyebutkeun saha eta bisi dibanting gitu saur ibu teh eta ka aing nanya saha eta sakitu gulai bulang penting teh aing awak nu ka kusut kieu
gitu mata ka istri mah ulah nyebatkeun saha eta da geus akrab atuh piraku itu dagang yang Rasul mah kacaroge ka istri tara manggil nang neng tara cuma neng tara Kanjeng Rasul mah Siti Khadijah tara aa ukung akang Kanjeng Rasul Siti Khadijah manggil Kanjeng Rasul teh manggilna jabatan ya Rasulullah ya Rasulullah ieu teh sahida ceuk Allah tah contoh nu bener dina rumah tangga saling panggil eta urang ge kacaroge kitu tingali carege urang jadi naon ajeuna jadi RT kitu manggil teh ya RT lamun jadi lebe ya lebe eta teh ajaran Islam gitu Kanjeng Rasul ka Siti Khadijah manggilna ningali warna kulit Siti Khadijah teh kulitna teh bodas mu beureum matak manggilna kitu ya Humairu hei nu kulitna semu beureum kitu Kanjeng Rasul tah caroge ge manggil ka ibu teh kitu tingali kulitna lamun rada katutungan ya aswan hei nu rada katutungan gitu alah lamun teh langsung cengkat awewe cek awewe agama tinggal agama ai ditutungkeun nah sudia kajen ngeusan eta dibawa bener kalah ngajak ngeusan moal aya nu daekeun istri disebut ya katutungan kajen teu beragama aing daripada ditutungkeun mah gitu kanu bodas ya abjad deh nu kaloba anting bodas parah dina urusan ieu mah juga nama angkat tangan ya nurutan Kanjeng Rasul kajen cerai aing diasuankeun mah ampun dah engko hayang ka sawarga diasuankeun mah nulak cangkeng nyage aing jelema kieu ai diasuankeun mah sia mah ngahina padahal ajaran agama teh lain ngahina mangga we ridho nganggo ajaran agama diasuankeun ya alhamdulillah gitu kira-kira mung mah berat ta eta sabaralami Kanjeng Rasul di Mekah mung 1,5 tahun di Mekah teh alihkeunlah ku Kanjeng Rasul ka Madinah neme di Madinah memperluas ajaran agama Islam dugi Kang Emut sareng Kanjeng Rasul salat teh ti Allah nama 50 Rasul nu sajen kuateun piraku aing nepi ka teu kuat 50 jeung umat kumaha carana supaya jadi 50 deui mata Kanjeng Rasul ngarangke salat sunat mata jalmi anu getol mah Bu ka masjid teh pangpayuna salat sunat syukur wudu teras tahiyatul masjid teras salat qobla terus salat wajibna lamun maghrib teras salat ba'diyah sabada ba'diyah terus awabin nepi ka isya tumu deui ku salat ba'da deui mata kanggo umat Kanjeng Rasul mah salatna leuwih ti 100 nu getol mah ku hayang-hayangna leuwih loba nu maot we disolatan ku Kanjeng Rasul nya anu maot dengan kadewe ulah disolatkeun bising kana ngangkat pandangan mun keur dicekat Allah jeung maot wah lamun teu birat kitu kene antep nu maot mah tong sina usik urang we nu hirup maot nama matak lain disolatkeun tapi disolatan itu nya anu salat nama urang we itu wargina datangina sabaralami di Madinah 21 tahun setengah jadi Kanjeng Rasul ngajabat Rasul teh di Mekah 1,5 tahun di Madinah 21 tahun setengah jejer 23 tahun itu usia Kanjeng Rasul 63 40 jabatanana neme Nabi ditambah 23 jabatan ditambah ku Rasul jumlah yuswa Kanjeng Rasul teh 63 sok aya jalma anu mamawa nafsu teu make hukum sabaraha taun cenah Pak umur ageun 60 alah tinggal 3 deui doraka teh
itu monis umur batur lalawara ting Kangjeng Rasul usia 63 dipupusan teu aya imanganana wa khalaqnakum aja tiap aya bener aya salah. Kangjeng Rasul dilahirkeun di Mekah pan Abu Jahal ayana di Mekah itu usia 62 Kangjeng Rasul Abu Jahal maut ti seiman Kangjeng Rasul mata 63 ku Allah dipupusan pupusan dan Kangjeng Rasul pan Abu Jahal napai heula. Lamun Abu Jahal hirup keneh nepi ka ayeuna Kangjeng Rasul ge moal waka dipupusan tiap aya istri aya pamengget aya salah aya bener mun di alam dunya tos teu aya jelema nu saurang-urang acan anu salah bener kabeh sa alam dunya abdi mah gaduh keyakinan kiamat isuk jadi salasa. Lamun jelema di alam dunya ayeuna tos iman takwa sadayana kiamat mah isukan moal ngadagoan Jumaah Kaliwon pasti isuk wae Salasa. Naon sababna? Sabab jalma tos iman takwa mah Allah ge nyaheun moal hade diantep di alam dunya geus ariman geus kasawargakeun matak alam dunya dikiamatkeun. Itu matak ulah hayang-hayang teuing balaleuneur sararea teh bising kiamat. Gitu. Atuh kiamat benar kabeh bakal kiamat mah urang edan we sararea. Wah, edan sararea mah moal ngadaguan isukan sajam deui ngaburusut di langit. Mata cek Allah wa khalaqnakum azwaja tiap aya istri aya pamengget tiap aya salah aya bener teu kudu rumit di alam dunya. Lamun hayang sabelah pihak geus ngadeuketan kiamat. Pacina cuk batur kiamat teh geus tereh entong urang nu ayeuna Nabi Adam ge bareto geus nyebutkeun kiamat teh tereh nepi ka ayeuna tereh we kitu entong sieun-sieun teh kana nya buat tereh mah urang mah tong nyebutan tereh bisi kiamat perorangan riweuh itu kan antep jadi jeung henteu komo nu teu ngaji mah kalau beuki riweuh ka ituna mun teu Mamah Loren tahun 2010 cek Mamah Loren bakal kiamat tahun 2012 nu bodoh gempeur nu ngaji alhamdulillah itu naon sababna sabab kiamat teh bahasa Arab bahasa Sunda kiamat ngadeg itu yaumun poe itu cek Mamah Loren bakal ngadeg dunya tahun 2012 alhamdulillah nih ngawujud anger we aya. Tapi ku jelema bodoh disangkana kiamat teh hancur bumi langit hancur nyahe gempeur sarangan. Tak kitu jelema bodoh al jahil tadulu ala sako akibat bodoh ngariweuhkeun awak sarangan. Dikaji mah teu aya nu riweuh. Itu jelema tara salat alhamdulillah ajakeun abdi teu daekeun wae diajak alhamdulillah ieu meureun beuleumeun teh. Tinggal kitu teh kudu rudak. Da urang mah teu gaduh hidayah taufik. Ujung-ujung urang Kangjeng Rasul ku anjeun hidayah taufik mah teu gaduhun. Mun di Kangjeng Rasul aya hidayah taufik atuh Abu Jahal kudu iman. Ting teu nepi ka paeh. Itu komo tahapan urang. Itu lamun ka tetangga umajak weh kersaeun jeung heuteuna angin kudrat rodat Allah moal pusing make ilmu agama. Matak saatos Kangjeng Nabi 21 tahun setengah di Madinah saur Allah Muhammad anjeun cukup luas nyebarkeun agama kami cacakan ngan 23 tahun ieu agama kami nyebar ka unggal nagara kaasup ka nagara urang itu sanajan teu acan loba nu penting aya bibitna isuk pageto ge bakal aranakan cukup lelah anjeun nyebarkeun agama kami da mu balik ge capeun cenah cep itu teh itu ieu mamang bejakeun wungkul gitu. Nya Muhammad cukup lelah anjeun nyebarkeun agama kami da mu balik nage lain kakara penting ieu nya eta teh geus hampir 2 bulan eta teh eureun mujeuhna cenah usum istirahat dipupusan we Kangjeng Rasul teh di Madinah nah heuleuh lah mu balik naon sababna Kangjeng Rasulna pupus manten jadi henteu aya omongkeun deui tarupina sakitu we da Kangjeng Nabina kalah ka bujang pupus mun aya keneh mah diomongkeun deui tanya hapuntenna anu kasuhun terutami ka para alim ulama sanes jam maksad ngalalangkunganan bongan monang ka abdi tes jawalan tadi abdi mah lain ngaji ngadongeng
Mudah-mudahan tina dongeng abdi nu sae, mudah-mudahan janten ilmu nu mangfaat barokah. Nu lepat nama abdi nu nyarioskeunana, Bapak Ibu nu hadir nu ngupingkeunana, muga-muga urang sadaya aya dina magfirah Allah Subhanahu wa taala. Yuk teu semet ayeuna kapayun urang diajar ngeureuyeuh ibadah anu kiat urang, anu mampu urang sesuai sareng kemampuanana. Entong ningali nu palinter era itu. Jadi lamun urang balanya ka pasar nyana artos 10.000 entong meuli mobil teu kabadanan seimbang we urang manyanak artos 10.000 pasarkeun kana cengek asa kabeh dugi ka bumi rakuh kabehanana parabkeun ka anak incu insyaallah calangap saya itu nu penting masal calangap kitu. Urang ibadah batul mah cenah mau ngahaji bogaeun duit ai urang keur jajan budak teh ngap-ngapan nek mau ngahaji nanaonan mending disimut komo hujan wae mah buni-buni atuh kitu urang mah sesuaikeun itu da sok kuatir abdi ngemutkeun di lapangan nya ka masyarakat nyaan watir banget torojo coba ustad wayahna cenah bu sahadat salat zakat puasa mau ngahaji itu rajaban ongkoh muludan ongkoh rotin ongkoh maca sholawat ongkoh ala eta kabeh ka tetangga RT pipilueun wayahna cenah bapak-bapak ibu-ibu isukan bakti ongkoh ngarona ongkoh pajak bayar eta rakyat dikerpuk ku sararea uyuhan hirup nyaan katakah urang mah sesuai we sareng kemampuan urang sanes ulah urang ibadah anu sae tapi keimangan teh itu daloh jemaah adil itu sawarga 8 tingkat pangna ditingkatkeun kanggo ngawadahan jalmi sesuai sareng tingkatanana. Urang salat osok zakat teh kuat ka sawarga bagian sasapu di ditu nanti lumayan sasapu. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad wa sallim wa radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati rasulillahi ajmain. Alhamdulillahilladzi hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultanik. Allahumma la mani lima ataita wa la muti lima mana'ta wa la radda lima qadaita wa la yanfa'u dzajjal minkal jadd. Allahumma la mudilla liman hadaita wa la hadiya liman adlata wa la muskiya liman asata wa la musida liman asqaita wa la muizza liman alata wa la khafida liman rafa'ta wa la rafi'a liman khafadda. Allahumma hdina lima amartana wa wafi lana bima daminta lana min khairayid dunya wal akhirah wa qawi yakinana fi ma rajaitana wansurna ala a'daina fi dhahiri wal batin. Wa as'aluka Allahumma bima salaka bi khaliluka Ibrahim alaihi salam minan nuril yakin wa ma salaka bi sayyidina Maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam minan nasri wat taufiqi innaka Hamidum Majid. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wabillahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.